Si Aceng teh ka mana? Eh, urang ngadagoan yang korek konten si Aceng tuh. Cuaca geus parawe kieu euy. Ka mana si Aceng teh nya? Wah, si Aceng mau ngadagoan kieu teh tadi. Jangan ngajak konten eh. Karunya awak keur tengah rarena kieu teh. Kumaha eh. Lah, ngomong ka Aceng. Ada gua teh tadi. Ceng, mana teh lain teh konten teh keburu hujan manten anjing. Teuing euy, libur heula jigana ayeuna mah. Ieu awakna ada tengah rarena. Kalau urangnya boga ramuan ieu euy. Ramuan naon asli? Asli ieu mah. Atuh jicokan bawa atuh sugan we atuh. Aceng harese. Iya, Ceng. Ramuanna. Asa nu dirasa teh ngabubuk pecil. Nah, kumaha teh nya engke teh. Ieu saseno, ieu saseno, ieu hiji. Nah, ieu mah ubar ubarna lumayan ada hana saeutik. Oh, Tah heueuh, gitu. Tah ieu mah. Jadi cik pamajikan. Oh, cik pamajikan maneh. Ampuh ieu mah asli. Sok. Terbalik ngurus kieu mah mata garupa. Ubar teh ngaranna awak nu naon masakan mun si anjing.